بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلمه في الدارين. هذا تمام القصد بالمندومة على اختصار القول مندومة. هذا ريو بيته تمام القصد سمبرنانا بسجاءن bil mandumati tina anu dinadomkeun ala tisoril qauli kalawan ucapan anu ringkes ngaraksa anjeun mandumah mandumatan kana anu dinadomkeun. Jadi ieu ya, nadom terakhir sekurang nama panyampurna nadom gitu. Berarti ieu ya, tandana tamat. Sebab mesti dicaritakeun masalah-masalah anu berhubungan jeung pertikahan yang adab-adabanna. Summa ala khairil waro Muhammadin sholatu rabbinal azimis somadi. Summa ala khairil waro teras ayeuna eta tetep kapangsaesaena makhluk Muhammadi nya eta Muhammadin tegasna Kanjeng Muhammad. Sholatu Rabbina ari rahmat pangeran kami al-adiminu agung as-samadi anu diseja. Abaru rahimahullah annama qasudahu min hadihin nadmil muhtasori qot tamma. Musonib rahimahullah ngawartoskeun saesuna perkara anu anjeun atos neja kana eta perkara tina yeuna domanu diringkes teh eta qot tamma geus nyata-nyata sampurna geus beres. Kelangkeun ayeuna pertikahan hukumna kumaha, adab memeh nikah kumaha, muasyarah ayeuna kumaha, termasuk jima'na kumaha, atus beres. Bikaulihi kalawan dawan nadim watib bima'an fakta. Eta terakhir nanti watib bima'an fakta. Sing alus anjeun bimaan fakta perkara anu ku anjeun dinapakahkeun. Ilah summa khatama bi salat teras musannif atana pinadim nungtungan ku maca shalawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Kama sakuma perkara ibtada anu ngawitan musannif pihak kalawan salat rojaan karena arah-arah berharap qabula amalihi karena ditampi amalna musannif lil hadisi karena ayah hadis li hadisin karena ayah hadis. Adu'au mauqufun baina samai wal ard ari du'a teh eta dikandekeun dicicingkeun antara langit jeung bumi. La yasiru minhu syai'un moal nepi minhu na itu du'a teh naon syai'un hiji perkara hatta yusolliya alayya sehingga eta jalma maca selawat ka kaula. Tak adab-adabana ngadoa meh teu marakayangan. Sabab lamun doa teu dimimitian ku shalawat eta marakayangan cicing antara langit jeung bumi. Kaluhur henteu kahanap henteu budak-dabun. Matak adab tina ngadoa saena ngadoa teh kawitan ku shalawat. Matak urang sok Allahumma sholli ala sayidina wa habibina wa syafiina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala. Eta teh maksudna teh kunci doa meh doa nepi. Kata tungtungan iku shalawat wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sallim. Alayhi subhanahu wa bihamdihi isyapun jeung saterusna. Wa fi riwayatin urajun diriwayat usanes, iki muslim sami nuntunganna ke shalawat. Adu'an baina sholatain alaya la yuraddu. Ari doa antara dua shalawat ka kaula eta moal ditolak eta doa. Tak doa enon shalawat terus doa terus shalawat deui eta. Moal ditolak eta. Berarti bakal ditarima. Wa bi uratin hadis sejenna ij'aluni fi awwali doa wawastihi wa akhirihi. Kudu ngajarikeun arajeun ka bete ni ka kaula teh pi awali doa tina awal doa. Duh kanjeng Rasul merek ngadoa bawakeun cenah kaula maca shalawat ka kaula awal ngadoa wawastihi tengahna ngadoa wa akhiri akhir ngadoa.
Eta hebatna eta. Waro adalah pad waro eta al-khalqu makhluk. Wa adim waro adalah pad adim eta alladzi la nisbata li hadin makhluk. Anu teu aya nisbat ka hiji jalma mangga sartana ladzi. Pi ulwi syani tina luhur darajatna atana pi tingkahna itu ladzi. Wa jalalati qudratihi wa jalalati ayna qadrihi jeung ayna agung darajatna ladzi. Datan boh tina jiat datna wa sifatan sareng sifatna wa isman sareng nabina wa palan sareng ap'ala pada melanana. Sebut adim, adim teh anu geus eueuh subangsana we tina pada luhurna agungna boh dat sifat asma'na luhurna teh agungna teh atanapi ap'ala geus eueuh tandingna. Maka kanjeng Rasul ayeuna al-azim, Allah al-azim sabab teu aya kagungan anu nyamian kana kagungan Allah. Wa sumadu ari sumad meta al-maksudu anu dimaksud. Allahus samad, Allah anu dimaksud, Allah anu dituju. Ila hawa iji dina pirang-pirang pangabutuh ala dawami kalawan salanggengna. Suma qala teras ngadamu musyani pa bi atuha kul mi'atun wa wahidun bi auni rabbina qadiril wahidi. Abiat wari pirang-pirang bet na iman duma kul ngucap anjeun eta mi'atun wa wahidatun 100 jeung hiji berarti 100 hiji teh bet na teh kamehanan teh alhamdulillah geus tatama bi amuni robbina kalawan pitulung pangeran kami al-qadiril wahid anu maha kawasa tur nu ayeuna hiji nazamuha tos nganadongkeun karena ieu mandumah muhtasiban tingkahna bari ngarepkeun ganjaran bari ngarep-ngarep kitu lil ajibikeun ganjaran saha ubay nurobi hamba leutik nu jadi pangeranana ieu ubay manusia kecil sikotan tawadu anjeun al adimi nu maha agung al adimi qadri anu maha agung ayeuna darajatna najlubni yamun tegisna lalaki putra ayana ibnu yamun wakohmu kan ngeraksa kaitu ibnu yamun saha najlubni adam non wakohmu ibnu yamun saha logu si Allah bijaya khiril hoki kalawan ayana pang agung-agungna pangsayana makhluk agungna pangsayana makhluk mustofa wanu jantan pilihan Allah. Di Ramadona beres nanti ngarang nanti dina bulan Ramadon amatis in dina tahun kasalapan ya patah he budak nura min ba di sitina dina sabada genep puluh walpin sarang sarebu sabata tetep iya sitina berarti bulan Ramadon tahun sarebu genep puluh salapan sare bugana 68 aya tahun sabara hijriah teh silau atuh akhbaro rahimahullah wa atuskeun musannif rahimahullah anna abiyat tahdin nabi saesuna pirang-pirang betna yeuna doman teh biduni hadil arba'ah kalawan salianti yeuna opat nu opat yeuna luhur tan abiyat tuh teu kaitung teh mah al akhiratin akhir qabla hadina samih ya arba'ah eta mi'atu baitin 100 bait wa wahidin jeung ayeuna hiji berarti 100 hiji bait jumlahna teh 100 hiji bait wa anausan saya sunan musannif eta na domah nganadomkeun musannif kana iman domah teh mustainan tingkahna bari nyungkeun pitulung billahi ka Gusti Allah muhtasiban al ajro bari ngarepkeun ayeuna kana ganjaran minallahi ti Allah fi syahri ramadan dina bulan ramadan al-mu'adzom anu diagungkeun amatis in wasitina dina taun salapan wasitina sareng genep puluh bada api sabada sarebu berarti sarebu genep puluh salapan hijriah wal aun sareng aringaran aun pitulung teh eta yutlaku sok dibahasakeun aun teh kasiron kalawan seloba manana aun teh dimana topi kalawan ayana nganggo mana pitulung. Jadi bi aunillah teh ae bi taufikillah pitulung Allah, taufik Allah. Wa huwa ngaran taufik, non ngaran taufik khusus taufik.
eta kholqul kudroh alal fi'lil mahmud ngaran taufik teh dijadikeun kawasa pikeun migawe perkara nu dipuji. Urang teh dijieun bisa ngaji, dibisakeun salat, dibisakeun maca Quran, eta teh taufik ti Allah, pitulung ti Allah. Berkat taufik Allah urang bisa taat, urang bisa ibadah. Wa qadiru sareng ari ayeuna ngaran Al-Qadir cek tadi Rabiul Adzimil Qadri Qadiru dat mukawasa eta al-mutamakinu minal fi'li anu kongang minal fi'li tina pada melanana. Jadi Allah mah bisa midamal setiap perkara kongang ke Allah mah. Bila mu'alaja kalawan tanpa nandangan wala wasitoh jeung tanpa pelantara. Beda yang urang. Urang mah migawe kana hiji perkara teh pasti kudu aya pelantaraan. Matak bisa gawe teh kulantaran boga tanaga. Matak bisa gawe teh kulantaran aya nu nitah. Matak bisa ayeuna kitu jadi tukang teh kulantaran aya alatna. Aya ragajina, aya bedogna. Allah mah bila wasitoh. Matak kudrat Allah mah beda jeung kudrat makhluk. Kudrat makhluk make wasitoh lantaran Allah teh tempat teh waktu teh Allah mah teu aya wasitoh. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula kun fayakun. Kawasa jeung nisbatna sami ka maha kawasa Allah mah di jalma mah aya bisa aya teu bisa, aya rada bisa, aya mahir. Allah mah aya sugan hese. Sami gampilna. Ngadamelna jelema, ngadamelna surga, ngadamelna neraka, ngadamelna jin, sarua we kawasa. Babari kerang. Nisbat babana teh akur. Untuk kieu. Ye neraka mah leuwih hese bahna teh teu demen jelema teu aya. Gampil kerang mah. Kawasa dah. Alladzi la yalhaquhu ajun anu teu tetemu ka itu ladzi non ajun apes bima yuridu dina perkara yuridu ngarepkeun ladzi atawa nepi Allah kana ma. Jadi teu ka susulan ku apes. Urang mah lamun yuanjeun aya gagalna kan. Aduh aya gagal. Aduh teu jadi. Allah mah mun dual damel ku kawasana Allah selalu berhasil teu aya gagalna. Allah ya teu kakeunaan ku apes Allah. Wa wahidu ari ngaran wahid eta al-munfaridu. Anu nyorangan nyalira pidatihi dina zat. Wa sifati sifatna wa alihi pademelanana hiji Allah. Hiji dina zatna, hiji dina sifatna, hiji dina pademelanana. Maksudna hiji dina zatna Allah sepi tina kamun pasil. Atanapi kamut tasil kamun pasil teh teu aya salian Allah nu nyamian Allah bahna teh jelema nyarupan Gusti Allah mah aya disebut kamun pasil atanapi kamut tasil ceuk natija anu ayana urang mah kasusun tina sapirang-pirang jujunubing bilangan aya panangan aya soca aya sampean disebut kamut tasil Allah mah teu kitu hijina Allah mah dat Allah bersih tina kamut tasil bersih tina kamun pasti ruhiji tina sifatna tina arti Allah mah ayana moal aya dua sifat moal aya dua kudrot hiji we ngan hiji eta sifat ngurung kanu sakabehanana jeung deui moal aya sifat salian Allah nyarupaan kana ayana sifat anjeunna sebut kamun pasil. Kamun pasil mal aya sifat salian Allah nyarupaan ka ayeuna sifat Allah. Kamu tasil Allah tengaruhan dua sifat. Wa alih pada melanana. Mal aya ayeuna pada melan anu nyamian kana ayeuna pada melanana Allah moal. Kamun pasil.
Wan Najwa dengaran Najwa eta al ibnu budak lalaki. Wan Mustafa ari ngaran Mustafa eta al muhtaru anu dipilih. Wa hadza tahri syarah eta akhiruma akhirna perkara yasarallahu. Mugi-mugi Allah ngagampilkeun jam'ahu kana ngempalkeunna ya ma min quratil ain dina kitab quratul ain, quratul uyun gitu. Bisyari Nabi Ibnu Yamun kalawan nyarahan Nadom Ibnu Yamun. Ya, Ibnu Yamun mana domna? Di mabai di robihi ayeuna pikeun budak leutikna ayeuna pangeranna Abid Ubaid. Wa asiri dan bihi jeung anu geus di ayeuna boyong di penjara dosana itu si Ubaid. Sahatu Muhammad At-Tahami anu ngaranna Muhammad At-Tahami Ibnu Madani nyarahan ayeuna Ibnu Yamun. Karangan Ibnu Yamun. Kana Allahu lahu. Kana pamugi aya sallallahu Allah ta'ala lahu nulungan ka itu Syekh Ubaid. Wali jami'il muslimin jeung sakabeh jalma muslim. Pima dina perkara kana wa yakunu nutos aya jeung bakal aya itu mah. Wa sabuna sareng ari ayeuna zat anu nyukupkeun ka urang sadayana teh ta Allah Gusti Allah. Wa nima sareng eta pangsae-saena sa'al wakilu dat nu dipasrahan ari Gusti Allah. Wala haula wala quwata illa billah jeung teu daya tu upaya nyingkan maksiat teh kekuatan ngabakti ka Allah lintang ti kalawan pitulung Allah al aliyil adzimi anu maha luhur tur nu maha agung. Wa ma taufiqi illa billah teu pati-pati taufik ka walama eta teh billahi nang Allah. Alaihi tawakkaltu ngan ka Allah abdi tawakkal wa ilaihi unibu jeungan ka Allah abdi babalik. Walhamdulillahi rabbil alamin sadaya puji ari sapuji eta milik Allah anu mangeranan sadaya alam. Wassalawatullahi wasalamuhu ala asrofi khalqil muhtar jeung ari pirang-pirang rahmat Allah jeung ayeuna salamna Allah teh muga tetep kapang mulia mulyana makhlukna Allah anu dipilih. Wa ala alihi wa ashabi jeung para keluargana kanjeng Nabi sareng sahabat kanjeng Nabi al akhyari anu sararae kabeh. Mata akobah dina salagina air sirih berganti non alail wan nahar peting yang berang. Allahumma ya badi'as samawati war ard ya Allah. Wahai dat anu ayana ngadamal langit sareng bumi. Ya dzal jalal ikram, hai dat anu ayana ngagodohan sifat agung jeung mulia. As'aluka abdi nyuhunkeun ka Gusti bijahi ka kalawan ayana agungna Gusti indaka munggu Gusti. Wabijahi sopi jika jeng kalawan agungna pilihan Gusti. Wahabibika sareng nu janten kakasih Gusti. Sayyidina tegisna Gusti urang sadayana Muhammadin tegisna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Indaka munggu Gusti wabijahi anbiyaika jeng kalawan agungna pirang-pirang Nabi Gusti. Warusulika jeng pirang-pirang utusan Gusti. Wa malaikat kaya jeung para malaikat Gusti wa ulai kaya jeung para wali Gusti indaka munggu Gusti antagfiroi pamugi Gusti ngahampunten dosa abdi wali-wali daya jeung ngahampunten dosa ibu rama abdi wali jamil muslimin jeung ngahampunten dosa sakabeh jalma muslimin wa antamunna amin wa antamunna sareng ayeuna muga maparin anugrah Gusti alaina ka kami mirido ka kalawan karuruan Gusti wa taufiki ka sareng ayeuna taufik Gusti wa sat besitrika sareng tutup-tutup Gusti hatta takbadona sehingga nyebut Gusti ka kami ilaika ka Gusti bila pasti hatin kalawan tanpa kawawalehat tanapi tanpa celah wala mihnatin jeung tanpa dicoba ya arhamar rahimin hidat pangulas ti sapirang-pirang ulas kabeh. Wa akhiru da'wana jeung ari akhir doana ayeuna kami eta annal hamdanil hamdulillah caeuseuna ayeuna sareng puji teh tamit Allah rabbil alamin anu mangaranana sadaya. Wa kana sareng ayeuna kabuktosan non alfirabu beres mintab yidihi tina ayeuna ngarangna yusyarah eta sania asyara tanggal 12 Ramadan tanggal 12 Ramadan Al-Mu'adzam anu Al-Mu'adzama nu diagungkeun Al-Mu'adzami nu diagungkeun ama khamsatin dina taun 5 wa salasumiatin jeung 300 wa fi jeung 1000
Berarti 1305 Hijrah. Beres. Warozakona sarang pamugi ngarizkian ka kami sya Allah gusi Allah khairu kana kasayanana isyarah. Wawakona sarang mugi ngaraksa Allah ka kami doirohu kana kasia-siana atanapi kana luputna isyarah. Ya nadiron pihi hei jalma anu ningali anu mempelajari cek urang pihi na isyarah in alqaita lamun nemu anjeun paedatan kana paedah paskur mangka syukuran anjeun alaiha kana itu paedah. Heuh cenah nu ngaraji calon masuk aya paedahna heuh cenah syukuran we cenah alhamdulillah ya tuh. Wala tajnah jeung ulah condong anjeun ilal hasadikan hasud. Wain asarta jeung lamun ayeuna ningal anjeun atanapi asar teu nanaon jeung lamun kapeleset anjeun lana ayana pikeun kami pihina itu syarah ala khotoin kana kaluputan kasalahan pak dar mugi ngahampura salira palastu mangka sanes kaula teh eta majbulan jalmi nu diwatakeun ala rasyadi kana bener. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa sholli alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.